Guys, tenang. Datang Abu Nawas adanya, baik, pakai salana kompral. Sebelah lain. Udah gua ada jasa Abu Nawas. Oh, ke sorban. Itu bisa ditanya ku sasa. Jangan ada melihat. Tidak boleh melihat saya. Sebab kalau jaksa melihat saya, ntar saya kenakan denda. Jaksa ketunggul baik gitu. Jago Abu Nawas. Nusugih naya, kamu lihat saya. Kamu mengkasuskan orang yang cuma sekedar menghisap bau sate. Sementara saya pakaian seperti ini, kostum yang berbeda dengan yang lain. Nah, sekarang kamu melihat saya denda. Oh, Gus kacau, Gus. Di kejaksaan dia masih didenda ya mas. Abu Nawas dilawan aja. Tetapi bukan itu, cek Abu Nawas. Urusan memandang kula, guys, kula mah barahan kok masalah. Sadaekna nu lain cek ini. Sadaekna geus kumaha geus? Sia nek menilai aing kumaha geus sadaekna aing mah barahan. Oh, kumaha geus sabodo? Teu aing mah teu kumaha. Ambeun kelek aing barah. Teu kudu didenda aing. Nah, mari kita kembali ke kasus. Jaksa, jangan tunduk saja. Tanggah. Jaksa siunun ka Abu Nawas. Jaksa siunun. Udah asa wali atuh Abu Nawas mah gitu Abu Nawas. Abu Nawas eta wali berharismanyana. Jadi lelecehan sodah dilembur ku budak letik sebab wali Allah mah embung hehebatan, embung memuliaan, embung lamun di ngariung teh Al Mukarram Kiai Haji Fudhali embung gitu-gitu. Al Alim Al Allama Kiai Haji Supendi. Gitu-gitu. Hayang nimang Abu Nawas dan nama lamun dibuya-buya teh nya membung. Ulah sok dibuya-buya mamang bae cek nya. Iring-iringan yang budak leutik bae nya nama. Mata disebut Abu Nawas padahal wali. Nah, kembali ke kasus. Begitu kembali ke coba jelaskan. Naon terjadi? Cak anu sugih teh ya. Ieu jelema liwat ka imah kula. Sementara kula keur nyate. Haju eta sate teh bereng-berengan angina ambeuna nyana lain hayu bae liwat endahan cicing ngambean ambe sate kula berarti kan nyana maling ambe sate. Nah ieu mah kieu bae lamun manehanana bisa ngaluarkeun dendaan 100 dinar selamat lamun teu penjara eta permasalahan lamun nyana liwat bae mah teu eureun masalah berarti kan eureun meni mati. Bagus. Cek Abu Nawas kumaha jaksa? Betul, hukum yang terjadi seperti itu. Sebab itu adalah termasuk gosong. Boy hebat atuh. Ya oke. Guys. Ditanya yang bersangkutan, boga sia 100 dinar. Atuh itu mama kana. Boro-boro 100 dinar kula mah isuk dahar sore henteu. Tenang. Aya di mama. Mama anu bakal mangmayarkeun. 100 kaluar. Hitung, jaksa. Dihitung ku jaksa 1, 2, 3, 4, 5. Bener. Ya, udah 100 dinar. Ada kan? Dia kan? Hah? Kasus ieu supaya tegas. Selesaikan kuari kene. Kaula dek bayar, mang mayarkeun si miskin. Didenda-dendaan 100 dinar. Kula nu mang mayarkeun. Diuk nu sugih di dinya. Jaksa saksian. Ya. Ya. Duit 100 dinar dek dibayar dendaan kanu sugih nu pelit teh. Maka cara membayarna duit tersebut dek dialungkeun ka luhur. Geus beres dikumpulkeun deui. Kadenge eta duit. Kadenge. Nah, eta lah bayaran maneh. Lantaran ieu ge henteu ngadahar ngan ngambe doang. Nah, didenda 100 dinar, duit 100 dinar dibalangkeun ka luhur. Kadenge kan eta lah bayaranana. Selesai permasalahan. Eta jaksa gideug bener. Atuh Abu Nawas dilawan. Balik sia. Balik. Awas jaksa. Namun main teh cantik awas bisa jaksa nu ngubrus ya.
Tidak. Udah itu udah terbayar. Dengan suara 100 dinar itu sudah terbayar. Yes, bagus. Tinggal lu sugi bayar bener oke sakiannya. Nyana ngambean aing ada yang enggeus beres. Aing dongeng Firaun terjadi ya.